Allahumma salli wa sallim wa barik. Dimohon calik, dimohon anu payun calik kumaju anu pengker kumaju teka tawis. Ada batuk saya tu. Ayeh tak. Kanu ye, so kapengkerken wae tu, kapengkerken, buten. Nah, nak pengkeren dia tak, pengkeren dia. Nah, siap. Tak gitu, harus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun anu parantos ngawalar salam. Didoakeun mugia sing sehat bagja waluya barokah yuswa. Sing dilancarkeun nya rezekina. Sing dilancarkeun dina sagala urusanana. Anu nuju teu damang mugia sing enggal damang. Atuh anu loba hutang sing gancang mayana. Amin ya Allah ya Robbal. Atuh urang oge mugia sadayana sing dilancarkeun dina maotna. Amin ya Allah ya Robbal. Oge mugia dina maotna engke tos waktu nama urang teh mugia sing aya dina kaayaan husnul khotimah. Amin ya Allah ya Robbal. Sok sakali deui sanajan tiris urang sumanget ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwwata illa billah, ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ala dila nabiya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad wa al-fa'ana minal bala'il mubrami innaka la kulli syai'in qadir. Subhanaka la ilma lana ila ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadirin, hadirat, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Fa amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna fasanu yasiruhu lil yusra. Sadaqallahul azim. Bismillah, nu jadi sekar panggiring catur sangkan jadi panggugah rasa, nu jadi taratehate malati ati, nu jadi pangemat awarna kedal sareng amal, diwuhuh ku alhamdulillah nu jadi panunung rapuh takabur, pangusir iri jeung dengki nu pabeulit tina ati.
panyingkah ria jeng sumah pasoleng krah dinamana nukadang ngerempekan jorelat nateja Al-Quran kana hati urang-urang sadaya. Dipiring kalimah kali dua sahadat lir sumpah janji hamo lancalinci udar tina tali gadang. Janji hamo sila bengkok sinema angin kagusti no maha suci nyatana Allah Rabbul Izzati. Oke urang oge sami-sami nyaksi sami-sami miconto taya deui nulis piconto kurang sadayana jadi tauladan kange urang sadayana nyatana kangjeng Nabi Muhammad salawat sinarang salam mugia teras dilimpahkan ke anjeuna. Oke kakula wargana kapara sahabatna kapara wali-walina ulama tukdugi ka urang-urang sadaya nu insyaallah urang tumut taat kana ajaran mantenna. Amin ya Allah ya Rabbal. Mugia urang sadaya oge dina ieu wengi ieu teh kempel ngariung ieu teh mugia sing janten wasilah kumpulna urang teh di yaumil akhir bari jeung urang kumpul sareng umat-umat anu taat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge kagungan syafaat oge. Amin ya Allah ya Rabbal. Sacana si Ohang nuluykeun ngador nya sakali deui si Ohang nuluykeun ngador ngadongeng bari ngabodor meureun eta oge kade tong dianggap ngaji. Tapi lamun aya diselap-selap saeutik mah meureunan sugan wae saayat sakalimah jadi hikmah cokot ku urang sadayanya. Si Ohang hampura sakali deui matak mentah hampura teh da apa meureun si Ohang mah lain ustad lain ajengan lain kiai teh jadi santri-santri acan. Si Ohang pasti lamun dina ngomongna peuting ieu loba salahna batan benerna poma ulah nyalahkeun si Ohang salahkeun mah anu nitahna. Nu nitahna teh panitik. Tapi meureunan heeh. Oh iya tah, salahkan wah iya. Heeh, bisa. Nun. Nun mang aib pancet. Aib pancet mon bidi itu. Cen, alhamdulillah. Nuhun kangge ka panitia. Oke tadi Pak Dirte Kades kuwu di dieu. Kadesnya di dimanya. Oke Pak Kades tu tar. Nun tadi pidato tadi teh. Hebat pidato ceramah bisa bener nama geus geus beakeun uing teh rek ngomong naon lah cai makalakan nitah urang atuh geus saya nanggap kades ah hidup kades oh aing aduh ampun oh dah heungan lain kuna naon da urang teh poe ieu teh meureunan dina raraga suka bunga insya Allah urang teh dina raraga suka bunga mieling kamerdekaan Indonesia Republik Indonesia anu ka 70 alhamdulillah urang suka bungahna kunaon poe ieu geus 77 tahun urang masih keneh bisa ngariung sanajan kamari salila 2 tahun
leuwih urang teu bisa ngayakeun acara kieu gara-gara ku si corona. Ya. Bari jeung teu nyaho wujudna siga kumaha aing teu nyaho. Teu nyaho nyaho acan. Ari kasieun ka ngagibrig. Dulu geuleuhna teh batur bare singkol. Batur ngagibrig alah ulah. Lobana, lolobana mah cuk ujug-ujug naon aya timur rasa fitnah ka batur teh. Batur ka sakitu oge. Duh bawa-bawa si eta ngajauhan. Aya gering saeutik baheula masuk di longok ayeuna mah taradi. Heu kamari, kamari mah sieun ulah sing bisi katulang. Bener teh? Jeukeun bae nya eta mah geus jadi catetan. Da eta mah salam dunya urang teh. Ngan pedah meureunan jang budaya timur mah budaya urang mah khususna Indonesia khususna deui urang Sunda asana teh meni kumaha teh. Ningali babaturan, ningali tatanga gering tepan urang manya paling henteu teh kumaha tos damang ayeuna teh kitu. Ya, sakararitunya sok nanyakeun, "Eh kamari mah boro-boro." Kala kaharewosan. Kabudak oge kabudak, mutan kuluna mapan kabudak teh ngabela ngabejaan teh. Ya. Jang baheula mah jang pangantirkeun ieu opieun atawa pangantirkeun obat sugan cageur itu tatanga baheula mah. Ya, keur teu aya corona mari kamari mah keur aya corona. Kalau kacau jang, awas ya. Awas ya mun ulin si eta. Bapana. Jadi ngajauhkeun budak mah pan teu nyaho-naon atuh. Anu aneh mah ari sakola diliburkeun ari ulin henteu. Sok pikir unga poe justru leuwih deket keneh ulin mantan sakol. Geus sakola mah pan bruk teh sakapedah beurang di ruangan ting kumaha padahal anger we ningan libur sakola teh kala kabarudak teh kala ucing-ucingan. Anu ucing-ucingan aya nu kalaka heueuh ulin ngurek teh aya kukudaan mamaungan monyetan teh heungan pedah meureun heueuh kamari mah ngecicing sia di imah di jagragana teh naon make HP make HP ari HP teh ieu teh salah sahiji kamajuan zaman sagala rupa aya dina HP. Baheula mah lamun rek ningali internet teh kudu ka warnet nya ka warnet sajam ting sabara poho deui uang 2000 heuh bener 2000 heuh 2000 bari jeung ditutupan teh geus sakita ku bilik-bilik ari ayeuna mah tong boroning di mana-mana ayeuna mah udang sare ka karayapan kana HP bener teu. Atuh arek dahar oge kedak ngadak sapi. Oh. Besti. Bener teh? Tong boroning rek barang akan. Modal. Aing mah OTW guys. Ayo guys.
OTW. Eta nama ongkoh teu disebutkeun tapi make singkatan M.D.L. Medil. Eta teh perkembangan ya. Ayeuna zaman ayeuna deui. Ku zaman ayeuna. Heeh, gara-gara medsos teh memang sagala rupa urang bisa ningali tina HP. Berita anu tina ha? Berita anu tina ha? Berita harga naik tina ha? Harga turun tina ha? Batur pasea oge. Kanyahoan. Nu ulah teh tah. Kudu bijak teh lain kunanaon ongkoh cenah urang terek nusian kamardekaan anu bener-bener. Ieu mah. Geus eueuh penjajahna oge. Di imah dijajah ku sorangan. Indung ngajajah budakna, budak ngajajah indung. Salaki ngajajah yeuh. Ngajajahna kumaha cenah? Heeh, aya nu kieu. Punten nya. Heeh, kitu cik di imah mah ulah make pola atuh. Kapangis ya. Nusok make pola tadi di imah. Tinggal lundi mah teh pabeulit. Aing cenah apa itu? Apa tinggal lundi mah? Aduh, para geus jauh tujuan rek ka Bandung. Ka Bandung geus nepi ka Cikamuning eta balik deui. Melaan HP tinggal. Heueuh eta oge lamun dina jero HP-na aya naon sih teh? File atau arsip. Penting cik atuh iya mah pira oge rek museup sian keun menahan urang ka sindiran heuh da urang mah ieu mah rek nyarita cik uing oge ieu mah ngadongeng ikeul tuh. Aya di luar salaki ngateunana, oh salaki mah keur usaha keur ngeunaeun. Sapara poe. Nya itu kuluna mah make berita. Jang berita ka salakina atawa ka pamajikanna. Heeh. Nu geuleuhna teh heuh geus tenang teh geuleuh lamun-lamun. Bapak di mana? Oh nuhun atuh nya sok atuh sing salamet nuhun. Bapak di mana teh teh geus. Ieu mah lain. Sakalian ngayot teh kesila berikan teh. Bapak, punten, iya, arisan, arisan can kebayang, arisan naon cen, loh tah, aya nu ngomong cek aing oge, aing mah iya makan arisan lain kana Bang Emok. Yuh tong pedah lagu ngangeunaheun. Aing lagu ieu masih. Nyano mokan kakurangan. Sok pake dulu kitu sok. Nyano mokan kakurangan. Gaji sabulan nyukupan. Tungtung eta budak gade. Ha ha ha!
Tah. Sok kabeh geulanya, yeuh kabeh malah kabeh kemake yeuh. Aya nu mabejaan mun butuh kaperluan. Inyong ka arese cukup make KTP. Teh nurut ari kata tangan nurut sama. Pedah meureun ieu mah si Oci jeung si aya di Oci. Oci dia aya. Oh, atuh lain Oci dia, Oci Amerika ieu mah nya. Satunya euy aing mah. Loba si O we nya. Si O jeung si Eis ha. Jadi. Si O jeung si E. Ari si O teh keur bingung mikiran mah geumah kumaha keur ieu. Ah, mun Gusti ngadong bingung geus bingung meureunnya bingung. Tak aya ka si E teh meureunna ketan tatangana. Ece kunaon maneh? Ada tu emang kau mana? Emang liar. Kamu itu kerja liar. Kau ngomong apa ke orang? Nih hutang di mana mana. Ia ni teka, ia teka bayar, teka bayar. Sabarlah. Lumayan sih lumayan. Ia tu dia ulang oke sabar mah kamarite terus loba hutang kamarite. Terus kumaha? Oh, dibayar, kurang mah dibayar. Dibayar. Terus kumaha? Oh, atuh ieu syarat nanti gampil make KTP. Make KTP. Kumaha cenah ge? Ah, cing teh. Kieu cenah. Hayu terus kumaha lamun ngembalikeun anak ieu? Najan maya naunga poe. Aku butuh mah, aku maha asuhan nih, suka banget. Amirik mah, sahana. Aduh pentingnya tadi mah, ngejo. Tahu bener, nurut. Oh, siapanya bayar pipi, kumah iya wajah. 1000. Atuh mun asa mun leutik kurang leutik 1000 mah leutik 1000. Sapoe? Hah? 1000. Ah, atuh gampil. Teh, geus mulai kah? Kahasul. Yeuh, ai ka ditu ka dieu mah panangeun ka ditu mah sugan si ieu nu nulungan da moal. Heuh, ka ari unga poe teuing mah eta 1000 teh datang. Panjangar kana otakna ge, Ceuk. Bener henteu? Bener. Lamun aya sote dibikeun. Ari Allah makan. Aya kumaha kumaha. Geus kumaha sih. Urang keur ka rumah sakit kitu. Nis. Nggak segitu teduh ya Allah ya Robi lain keur mah jangar ongko meureunan jangar ongko ari unga poe boga hutang ka ko sipa naon teh ngarti lah kitu pokok namanya si Bang Emok teh aku berjanji akan bayar hutang tepat waktu. Berjanji lain ngapakeun berjanji nu latiu itu mah ieu mah berjanji nu kitu. Geus kitu teh keur mah jangar keur mah naon meureunana tapi anger dari gaya nama geningan
ieu awewe nu ieu ieu awewe si O. Ieu mah lain si urang dia tuh geus sakola awewe ieu weh kitu loh. Geus kitu tadi astagfirullahaladzim sugan teh heueuh. Heueuh da kabiasaanana kitu balik deui. Ieu awewe kuntunya sedengkeun ya puntanya awewe teh kudu jadi atawa awewe nu geus boga budak atawa awewe jeung laki saeuh dina kulawarga weh dina mah kolot rek ngajadikeun budak soleh jeung solehah teh kudu kolot mah heula anu soleh jeung soleh boro-boro nurut atuh budakna oge ieu mah keur kitu teh jawane ngapoe kabeukina ti kotokan. Kotokan. Nya. Ini molotot kain. Tuh udah cicing oge nya. Molotot berarti osok cicing oge. Ngapoe? Teu inget kana hutang mah. Heuh, hutang tadi. Anger kieu. Hah, rumah sakit. Non. Obat dosis, rumah sakit, dan layak. Tukin. Pargoy. Eta si Ohang cenah gigituan cenah osok. Heueuh da aing mah seniman. Heueuh aing mah da seniman. Ayeuna heueuh lain meunang meunang pek teh teu inda aya. Ngan kudu nyaho waktu. Iya mang, tuker naun, buka TikTok, iya anu, kekituan, kita nukulin nama ke sekikiran, pargoy, cek, datang budakna, budakna teh kaya ngelawan, merenyanya hayang ke film, nah halangan, didakungkan, otomatis, atuh merenan, cek, hih, periuk, ke sekitu tuh, aing kitu hari sugan terek dihapus ieu mah kalaka diupload pan aya budak neng nu asup ka dieu diupload bari jeung dijudulan dasar anak gak punya akhlak apanan budak sia teh aing mah pusing juga heuh saha nu didikna tuh ampun teh. Gus kitu teh gus aing mah. Gus eta kaganggu kitu teh kieu deui. Poho. Besti. Besti Oh lagi. Oh jeung kitu. Besti mawat cengek jeung cikur. Urang nyebelak. Atuh nyeblak. Hah, aing balik nyeblak. Lah, geus balik nyeblak teh meureunan heuh anger we inget ieu nama heuh cenah aya ka ieu cenah ieu geus cenah keun mayan si bisi ieu cenah. Nomor salah. Salaki cenah kene datang wae. Rek ngin angeun heula bae. Nah, nutkeun angeun. Bojong amak-amakan kene nu banyak ieu cenah datang wae. Ibu ini angun toko bajong ceceri ongko aing kumaha mue mayar hutang bareng kanger mah inget deui kana hutang mah ai tadi pan dipake ke siang nyeblak atuh kan kieu deui si kan kumaha cenah ong aduh ya Allah geus kieu teh coba di hool meureun tadi kaladaan ongkos wah geus suparuk geus rada geus naon itu. Ladang pisan sih nama
Nabi kau ker kio te kio tuhi murian datang budak makanan cicing. Eta budak ker. Amak kenen tadi murian cicing. Ngaji dong. Ngemanan kionan. Kenyan angun. Ker bapak siya. Nyanyanya cek budak hati nyanyanya. Nyanyanya. Ker kita tuh. Sales mah ongkongnya gejlok leho kena eta kena angun ih ecik budak ada mama eta leho kena eta panwit ii bapak siam eh ape ayah lu gitu didi tuh ayah tuh entuh alhamdulillah alhamdulillah didi emang di ayah lu ngaku. Itu kedahnya pira kutingnya dikit-kiting. Mas gitu teh. Mat, ah. Ini inget mut. Nah, jam sakiwe. Jam kene datang. Gus rada burit. Gus rada kaburit. Aduh. Telepon. Assalamualaikum. Eta kasalah kiki nyentak ieu mah. Salam tapi meni saluhureun sedengkeun teu dimeunangkeun awewe atau pamajikan make nada leuwih luhur ti batan salah teu meunang teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ruaseun meneh. Waalaikumsalam. Dibuka teh. Di mana kene sate hideung? Eta ka salaki. Ini awet ada yang ngaling-ngaling. Dia di dia kena di dia di. Itu di tadi Cikamuning. Bingung tahu di Cikamuning. Di mana? Di balong mana sih teh? Di balong mana? Itu cuma ikan pengoce gonjek kadiu. Ya pokoknya balik. Kepentingan teh. Iya. Ulu. Oh, gitu. Balik. Karunya eta lalaki. Ya Allah, ya Robi. Jabading bingung, sitaoraan meureunan saeutik. Heueun ka meunang di sabaraha meureun duit. Ti isuk-isuk. Jelah mun. Wong. Wong. Sorana tarik ini ngayung ini tengit tetwe anger ayo palembah iya merenan ayan teh main teh kutainya merenan supaya teka ceritanya lewat kalakah mabaka jalan teh ini ngan teh kapan ngejar ayo palembah panglejar pan poe kok. Oh, ayah sor, ngadadak di ayah sora. Aatung tarito. Aatung tarito. Aatung tarito. Wow. Kalakah modar ni. Cobaning poek modar deui. Teteh ampun aing. Kenapa teteh? Nah, tuh. Kos konser musik atuh. Make nu kitu patut lah. Oh. Parem motorna. Pare motor ari eta sora kalak ka beuki tarik tong tarik teuing tong tarik teuing
mungkin nganek deh gak ikut kumaha ieu leangan inget-inget oh nya HP tapi harus ya HP teh aya naonan aya baterai nu charge baterai teh pas kieu teh ka kasuri seuri ongko ama kongko kesedihan kesedihan ama kongko sing oreng sora nu tadi teh dina TikTok manehna apaan TikTok mah panen bulak-balik atong karik teuing atong dan dibantingkeun HP lelembar meureunan can lunas geus ripu kieu teh oh nya isi ieu ngan musina teh coplok saeutik teh cokotak baje mangar dah upuri dengan kene we dah anger hadap ka bayang kene nya kumaha cenah dan api kaimah. Assalamualaikum. Hari sugan tarik ngajawab teu bener. Da ieu mah keukeuh weh pake sorat ari. Sorana teh luhur weh anger. Salam. Neng, punten ieu Bu, Ba, ieu. Adi payungan bumi ya buka pantol neng itu bisa soak neng punya buka pantol neng buka we orangan bisa murun ay pasti bu kemudian ada oh saya buka ay guys dibuka teh eta pemajikan nama sugan teh tadi teh guys naon lalu ngaranet nitah teh itu tadi kakan kalkan nyeblak yuk ngayikun angin hari sugan teh kes tului bebersih gak yumah salaki kayumah datang bajung dititah bujung disentakan ay manehna can bebersih buuh cawi gue koyo dimana-mana awak bau bawang tali kutang pegat hiji panetik ya Allah ya Rabbi teh kumaha kajadianna eta si salaki kieu keur kieu teh yeuh da beureun sareng teh pamajikan aing sah eta kieu teh mana jeung menta satoran ya buah edan teh ieu ya Allah, naudzubillah ibn ulah urang dieu mah tapi percayalah urang dieu mah nya di dieu mah nya tuh istrina ge sadayana di dieu mah tuh mangge kurudung nya di dieu mah ya jadi awewe nu datang ka dieu mah dikurudung di dieu mah ya jadi dikurudung di dieu balik ti dieu aduh dah tapi mudah-mudahan ti dieu teh balik ti dieu balik ngariung siga kieu teh jadi tutuluyan papanjangan nya make diajar we saeutak saeutik ya keun bae aya anu ka dieu cenah ka dieu da urang mah geus heuay wah panjang da keun bae tina naon nu penting mah datang ka dieu nya cenah eta teh cenah beubeunangan tah ngan anu sare keun anu sare anu heuay anu kumaha moal aya bawaeun aya teh susu teh cik ari urang dieu bu
percaya teh lamun ngadidik budak hayang soleh jeung solehah teh kudu dimimitian ku indung bapana. Percaya teh? Percaya teh? Atuh mun kitu mah meureunna ibu-ibu di dieu teh meureun hayang ka asup istri nu solehah. Leres? Leres? Cai deui, hoyong janten istri solehah. Oh, hoyong. Palai? Hoyong we ngajawab mah anger. Pan uing mah nanya ka sabatur. Palai? Kitu tapasa sunah teh palai hoyong. Ieu mah dupi pumbojo aya di bumi. Nah, ulah teuing atuh. Sok dupi pumbojo aya di bumi teuing. Apaan sia teh pamajikan sia meureun tanyakeun oge. Ari pun teh sia ke ai pamajikan urang aya di imah. Mana ya di mah urang nya henteu atuh. Lalobana nu kitu sok bingung nya urang teh. Heuh tah boleh kitu. Ari hayang jadi isi salehah teh. Punten. Kudu boga iman. Kudu boga iman. Hartina dididik teh urang heula. Lain eta mah datang ti masjid. Aya sorak Allahu Akbar Allahu Akbar. Ieu eta nitah ka budakna mah. Ni ujang kana kacai heula geura wudu geura salat. Jug ka masjid. Ari manehna kalakah kieu we kana remote lalajo sineron. Heeh, tona cing. Nih mah polotot wae urang dieu mah nisieun. Aku mah kaget tau. Ganalah urang dieu mah. Heeh, cenah ni sineron. Sinetron. Sinetron teh naon? Hah? Oh, enggak kasih deh. Aya anu keur jaman sieuh lama saya si naonnya karena teh alah eta oh, si Idoy aya nu si Idoy si Andin aya nu cetep naon teh cetep teh cetep eta ningan nu ieu ningan eta ni si Maudi. Si Maudi na SCTV mah si Maudi anu jeung eta ning anak-anak ieu anak si Arga Argadana, si Argadana anu musuhan jeung si Wilan ieu karunya sa si Wilan. Cek pamajikan eta ge. Heeh ari manehna nitah ka budak ari manehna lalajo. Sinetron atawa ieu TikTokan keneh eta teh ulah da keur rame nu keuleuh mah naon sih coba aduh teh geus kitu teh teh sakeudeung iklan heula teh tah balbah iklan ieu neng budakna teh acan can can bisa salat lain dicontohan kalau kali si Tita nyepeng remote letikan cara neng letikan bejaan ya keur salat oge kieu budak ma iklana lila kene masa ke dunia assalamualaikum kumaha tak salat. Eta budak ka didiknya kumaha? Oh da bisi mage kitu baheula. Kumaha lamun kitu? Atuhna cenah abi mah ayeuna teh cenah lingkungan naon geta kitu teh? Abi mah nuju ka Reseban. Naon? Ka Reseban.
nuju men nuju haid ya pantu benang ya. Nah di dia mah apa tuh oh, orang dia mah lain benernya orang dia mah nyebut nanti si brewok utah geti ya oh bisi mah lain atur mending ngahar ulang tuh dah kelamun kekayaan gitu mah meren pantu benang ya. Ya pun Al-Qur'an temenang. Ya. Terus salat temenang. Maksudna teh aing kunaon memang titah istirahat teh hayu. Ari nu ngaranna awewe mah kumaha carana? Heueuh cenah. Yeuh. Contohan we anger urang mah yeuh awewe kudu kaca. Kacai heula, kacai tuluy, api-api baseuhan terus kaluar asup ka kamar. Ngaringkep we 5 menit atau 10 menit mah media anggap urang teh keur sok. Oh, daripada urang hese ngajelasin ka budak. Ieu mamang teh nuju teu damang, nim sehat. Pan kitu budak kumareunan. Kumaha teu nyebutkeun jarina? Kumaha nyebutkeun ieu si brewok utang geutih. Mana nu brewok teh bingung. Bener da? Upan teh mah urang nyontoan anu bener heula kanu jadi beh urang teh henteu disalahkeun imah lain. Lu beda nu boga iman mah. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam tiap kesusahan selalu jadi hiburan. Hanya istri yang soleha yang punya cinta sejati yang akan tetap setia dari hidup sampai mati bahkan sampai hidup lagi. Lain ngeprokan mungkul lain mah yakin. Namun ke panggung biasa main pasti disawer. Hei panggung kia nanaon. Lain ku nanaon biasanya. Hei panggung nyanyi masuk bisa. Tera-eraun kan. Burang tadi mau dangut tadi sawer. Hei mahan tuh. Keun wae tong disawerkeun bae nageng geus amplopan atuh. Beda nu ieu mah. Make ieu teh cekasananya. Najan make ieu lamun mun salakina can balik wae ka imah pasti ku aya kahariwang ku kacinta ku kadedeuh manehna. Beda cara ngomongnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aa di mana Ken? Aa di masihnya di Padamran. Lalaki tu geber we hayang sono. Mohon mangga-mangga. Nya ieu. Ngal da tos aya ieu cenah tos. Oh ieu tos ieu di pan Sukri nya suuk teri. Sukri terus sayur kacang dan pokona mah seueur we. Pokona aha cenah aing ngawinya. Mohon mangga. Kangen pokona mah kangen. Mohon mangga. I love you. Deh. Kitu kuna mah kasalah kita lain ngomong. Lain gitu, lain. Gak lupa rindu, imam. Dadah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wakan baik, dok. Masa wakin. Tului ke segitu, teh nyayagi kan salakin. Teh tului babarasi. Babarasi mani, gus mani beres saka rupa. Make baju anu halus. Atau baju anu rap. Lain make baju anu tali kutangna pegat gitu. Ieu mah make baju anu halus lamun ieu cenah make bedak. Make pupur, make halis. Sedaw, eyeliner.
blush on lipstick. Make lipstick, tuluy awake kudu sengit. Make teh. Kunaon? Bayangkeun ku sarerea, bayangkeun ku sarerea. Di kumah osok di poe tara. Oh, nanaon sia? Hei, aduh, si Ece. Cengnya urang dieu mampu, aing. Jadi hartina kudu beres. Pan itu ge nginaheun meureun nanti kota ge teh ima gawena rada di kota saeutik. Ieu mah aya anu naon, aya nu nyiap oge nu nyiap. Nganda wah segala rupa eta terus aya nu ieu aya nu nyiap motor rada gede sombong sombong. Bari jeung pas rek ngaliwat ka manehna. Kasih lalaki eta kieu. Eh, boga motor kieu. Apa cing teh? Kitu teh. Keun bae ada urang motor kieu kitu cuman eta teh. Mong diantep ku. Diap deui. Dang laun euna mah motorna mah. Eh, boga motor kieu. Sombong we eta mah. Katilu kalina ngomong deui kitu. Ah. Eureuna si eta teh. Keun bae atuh antep ah. Cenah ti heula maksudna. Ngan jarak ti dieu meureunang kira-kira ka eta ka warung ari nya. Labu. Labu eta motor gede. Bro wasuh. Susuh we, tek. Zoom matakna. Ulah sombong lain sombong. Lain sombong. Kumaha cara ngeremna ieu? Cing oreng meunang nya meureun matangna. Hayang yang sirikeun kumaha? Geus teh. Keun bae atuh ah teu pelenyeng. Ya Allah, ya Rabbi datang ka imah ge ieu mah ngeunaheun. Sabab naon sabab barat jalan ieu mah make dina jero hatena teh zikir jeung shalawat. Aya gangguan oge di sisi jalan geus penting mah pasti rupa-rupa. Di sisi jalan rupa-rupa mun keur rada penting teh sok loba awewe anu dewasa make baju adina. Awewe dewasa make baju adi. Bujak katempo pingping kemana meni luhung lamun teloba singkayo naudzubillahi men iya mante sabar naon make sholawat dina ieu nate dina ieu teh maca sholawat dulu Allahumma sholli ala Muhammadin tibil kunubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa
wasobihi wasalim. Jadi mau kagangu dia mantep datang ke imah nate tong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dibuka panto teh cek celengok celengok. Kuaya ku resep-resepna ku bungah-bungahna salakina dah. Tuluy tawaran ai salaki datang teh bapak bade cai herang dituangkeun langsung kuci herang. Atanapi bade cai ko ko herang iweh. Atanapi bade teh tubruk. Teh tubruk. Upami moa atuh gera-gera atuh nubruk teteh. Bokeun bae ditawaran deui. Jadi ieu mah bakal jadi bener-bener nyayagikeun salaki. Lamun geus kieu pasti ngadi di kudak teh bakal gam. Mugia budak-budak anu dididik ku inung bapana anu soleh jeung soleha pasti bakal ngalahirkeun generasi-generasi anu tanggung jawab ngarti kana naon nu bakal dilakonan isuk pageto. Lir ibarat urang boga kaikhlasan anu bener-bener rasa kaikhlasan pikeun ngesian ieu kamardekaan poe ieu urang ngalama ieu naon teh seueur anu nyodakohkeun hartana pikeun ngayakeun ieu teh mugia dibarengan ku katakwaan. Fa'amma mal'ato wa'tako. Jadi mikeun hartana dibarengan kutak wa. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mugia poe ieu oge aya meureun saya sakalimah jadi hikmah. Da ieu mah ukur ngadongeng nyontokeun kahirupan nu bisa dicokot pek geura cokot. Ya. Bisi aya nu teu kaharti di dieu loba ajengan pek tanyakeun ka ajengan anu deukeut. Ulah sok pedah ajengan anu deukeut mah cenah pajarkeun teh si kukut. Jadi henteu ngaji. Tah urang sarua poe ieu mangga wae bisi aya nu tos kegiat mah tapi urang-urang mah ieu nu masih ieu bertahan sok urang urang selawatan lah sakedap sadayana tadi upami nu teu tiasa ditingkuhun ulah ulah maksakeun sok sadayana anu kiat keneh urang selawatan sadayana ibu palidieu sok sadayana anu tiasa unik. Kenwios hari murang kali mulai tahu karunya. Sok ayah nama sadayana nubian iwe. Urang bacakan tilu kali balikan mah. Mugia ia sing jadi wasilah bikin lancarna urang dina ngambah sagara kahirupan masing-masing dina cara masing-masing. Jalma diantara urang ngesian kamerdekaan dibarengan dituduh piwuruk anu bener nyatana agama nuku urang di agem. Mugia lancar sagala urusan atuh anu teu damang mugia sing didamangkeun.
urusan anu rada werit mugia sing dilancarkeun. Mangga pokona mah sadaya urusanana di desana oge. Naon sadaya urusan desa, sadayana urang dieu lancar, sadayana sehat bagja waluya, sehat barokah yuswa. Nu penting barokah yuswa. Mangga urang sami-sami. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati amalihi wa shifaiha wa nuril absari wa riyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa urang kabeh pajukeun semangat hirup urang sadayana kaluhurkeun pandangana keupeulkeun sadayana kaupeulkeun sadayana kaluhurkeun sadayana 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 sing sumangat urang yang harepan hirup ieu bukeun bukakeun dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hadirkan nuhun ka Kang Ohang anggur pasian tosiana mudah-mudahan barokah isim goreng dikawin di akhir nadah punten usahakan kagungan usikum wa nafsi bintakwallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rasul